Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridho ngawalar salamna daun salam daun jaat nu ridho ngawalar salam didoakeun sing sarehat tonga aminan nu teu ngajawab salam mah alhamdulillah. Daun salam daun kentang nu ridho ngajawab salam didoakeun sing parunah hutang nu tarik amina eta teh garde gede tanaga itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi amarna bil ibadati wal jamaah wa nahana 'anil ma'siyati wal mufarraqah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat rahimakumullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa basyiril mu'minin. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil azizil karim wa huwa asdaqul qailin wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nuh daya nu nemalan di komando kakara Allah aya 8 urang. Hari tadi diwaler kori mameni da saenya soanten. Bismillahirrahmanirrahim. Si goreng hayang diwaler Allah mah kudu beberege kuduna. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Lilladzina ahsanul husna wa ziyadah wa la yarhaqu wujuhahum qatarun wa la dhillah ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wa qala aidan wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man 'amila amalan hasanatan kataballahu lahu bi ahsanin kamilatin wa man 'amila amalan sayyi'atan kataballahu lahu bi sayyi'atin wahidatin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin wallahu alam bimuradihi. Satu acana paguar menjelaskeun atanapi ngahanca oge nyarioskeun muqaddimah Sundana. Simkuring badena Rasulullah ka jamaah sadayana supados raos ka abdi raos ka ibu bisi ieu nu haladir benten kahoyong nyamuga mugia we sing sakahoyong sing sami-sami kahoyongna
namung badena Rasulullah. Ibu Raya, Bu, Bapak, woi, sana. Beda bapak-bapak mah, woi. Ibu, abdi bade naros, ibu bade ngawal. Ibu mending ditaros, mending ditarosan. Ya, ditaros. Ibu hoyong nu panjang nu ponok sadayana ngawaler, hoyong nu panjang nu ponok nembe 10:30 sakali deui nu panjang nu ponok hoyong nu heuras hoyong nu leuleus hoyong nu asup hoyong teu asup. Allah kumaha ieu padani palurah ngaladanganana hayang nu panjang bari heuras bari asup sigana geus karasa mun panjang bari asup komo lila mah eta teh sok karasa nih tuh nu geus pangalaman nya ieu ilmu asup teh lain kana naon-naon. Jadi ilmu teh asup ngecelik kana ati sanubari rag-rag kana rasa nu sampurna sumarabah kana baya terapna kana laku lampah jadi pangrobah kana laku lampah nu saluyu jeung wahyu nu merenah jeung sunnah insya Allah. Siap nu heuras alim nu leuleus, siap nu panjang alim nu pondok, siap nu asup ulah anu mawur teu asup. Urang mun tayang kana Maha Kawasa Mujasmedi kayang widi muga mugia ieu mobil truk teu ngetem di hareupeun panggung. Seueur iklan dari ngaos di jalan teh. Teraskeun Bu. Jadi hoyong nu siap nu heuras Bu. Ya. Kadangu kadinya ieu. Milih teu kadangu da ku abi mah teu kadangu ieu teh. Bismillah wiwitan carita sekar jadi pangiring catur nu maju kapuraning rahayu udak banjaraning bagjah hamdalah muji ka Gusti nu Maha Suci dat Allah Rabbul Izzati manjatkeun syukur ka Allah Rabbul Ghafur maksud duduk ujub jeung takabur nu kumulung gantung dina jantung kesan nyinglar dia jeung subhan nu pasoleng kerah dina mana giling musir iri jeung dak kitur kumakin nu ngadaki di ati shalawat dua kadede mugia tetep mana kepada Rasul nu kurasa kadede lu kacelu kaun-aun lantaran ngablik akhlak anu luhur ka cara kajana pria lantaran akhlak anak anu mulia eueur sadaya pinu kurasa kadede warsa jagat lantaran akhlak anu hebat yakni habibi terpuji baginda termulia Nabi Yuna Muhammadin gitu kartos itu anak capek-capek teu ka hartos gancang teuing rek diangerkeun ada anu bieu rek dirobah alhamdulillah lamun kudu anger nu bieu abi capek. Salawat nu salajengna mugia dilimpah curahkeun ka kulawargina Kangjeng Nabi ka para sahabat-sahabatna Kangjeng Nabi ka para tabiin itba'u tabiin dugi ka umat nati awal dugi ka akhir malah mandar urang sadayana nu sami-sami kumpul ngariung di berbagai macam kampung bari ibu-ibu mah ditariung da pantesna ibu mah ditiung teu pantes ibu lamun dikopeah. Alhamdulillah berjamaah ngaleuyah dina ieu haflah mubarokah muga mugia urang sadayana sing tetep renggenep diangkeun umat kumantena kalayan jaga dirawu dipangku dikelek disangkeh ku syafaatul umma mantena amin ya Allah ya rabbal sahadat yang pasini ka Gusti nu Maha Suci pasang supaya ka Allah Subhanahu wa taala yen boga tekad anu bulat tauhid nu beuki masagi keyakinan nu beuki pasti yen moal arek bengkok sinembah moal luncalicing luncat mulang moal gudar tina tali gadang nepi ka iraha bae rek keukeuh beuteugeuh angkuh tur pengkuh moal montang-monteng sok sanajan loba nu muntang bersandar selalu dina kalimah la ilaha illallah. Urang salaku manusia biasa urang salaku manusia nu teu aya tangan pangawasa urang bisa usik diusikeun urang bisa malik dimalikeun usik jeung malikeun usik jeung malik diusikeun jeung dimalikeun ku Allah urang manusia nu biasa Allah nu maha kawasa sagala-galana Allah nu gagah nu maha perkasa urang mah teu daya teu upaya la haula wala quwata illa billahil aliyyil
katur kapayunan kersana kasepuhan sesepuh guru-guru simkuring nu nepak hadir dina ieu patempatan asatid wal asatidah nu aya di ieu wewengkon Korea Pataruman guru-guru nu ku ilmu pangaweruh nu serbi ku pangarti nu serba ku pangabisa nu arasa ku pangalaman hormateun jisim abdi urang tamplokeun doa mugia Allah namplokeun ijabahna mugia guru-guru urang sadayana salami ngatik ngadidik ngajar ngabina ka budak oge mamatahan ka masyarakat ngerahkeun ngajak ka Gusti Allah na ngembangkeun masjid jeung madrasahna muga-mugia anjeunna ginulur karahayuan ginanjar berkah kasalamatan sing dibarokahkeun hirupna amin sing dibarokahkeun kahirupan anak amin sing dibarokahkeun milik rezekina sing dibarokahkeun rumah tanggina terutami sing dibarokahkeun ilmu-ilmuna para aparatur pemerintah dari Toma ataupun Thomas tokoh agama Thomas tokoh masyarakat anu dikukuluannya eta ku papayung desa Bapak Lurah nu cerdas tangkas tur bineka hormateun simkuring name parantos paparinan sambutan tandakanya ka masyarakat oge nedapi doana ti sadayana oge alhamdulillah anjeunna selalu mika butuh ka masyarakat mika butuh ka anjeunna urang manusia makhluk sosial saling pika butuh muga-muga urang doakeun Bapak Lurah sinareng reng-renganana anu mimpin di desa Sukaratu muga-mugia sing ditambih-tambih yuswana bari barokah muga-mugia urusanana sing dipermudah muga-mugia ka masyarakatna selalu nyaah rek anu kuat rek anu lemah teu ngawilah-wilah intina masing ayeuna selalu ngajak kana ibadah muga-mugia sing ginulur karahyuan ginanjar berkah kasalamatan sagala garapanana sing aya dina kabarokahan oge naungan rahmat karidoan pangeran amin ya Allah ya rabbal alamin teu kaliwat Bapak RW nya tadi jeung jajaran anak Pak Bapak RT aya Bapak RT aya alhamdulillah Bapak RT nuriweuh terus Bapak RW nuriweuh wae nu kusim kuring sangat dipika hormat oge segenap masyarakat khususna para ibu para bapak sadayana alhamdulillah tiasa tepung dina ieu kasempetan dina raraga acara tasyakuran leres bu ieu teh syukuran naon syukuran HUT RI syukuran Agustusan syukuran nikmat segala rupa nikmat acara nu paling gagah jeung nu paling meriah megah gagah meriah muga-mugia ganjaran sing melimpah ruah ieu masyarakat desa Sukaratu khususna sing ditambih-tambih barokah amin ya Allah ya Rabbal mahaturkeun nuhun laksa ketika bingahan ka pangatur waktu lamun ceuk ibu-ibu panata acara lamun ceuk bapak-bapak lamun nini-nini jeung aki-aki sok nyebut paniti wanci lamun pamuda jeung pamudi sok nyebut MC Master of Ceremony gitu loh syariat anjeunna langkungan oge asbabul wasilah bapak aparat keamanan negara Polsek Sukawening diantawisna padani muga-mugia anjeunna sehat salamina bari barokah hirupna sakula wardi wasilah anjeunna oge ceng Ridwan mana Pak Ustaz Aceng dia ya wasilah anjeunna hakikat Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah sabada ditepelon abi teh ditepelon peting-peting geus kitu dianggap musim kuring ge ieu monang teh bade syukuran cenah HUT RI punten abi bade ngadeg ibu meuni tararangah siga ningali cak-cak we ningali balik teh biasa we atuh ibu udah tunggul masalah tegatingan ibu balik betul tapi ulah siga ningali cak-cak ye molotot ibu ningali kamu balik teh ulah molotot katanya ulah molotot sabab molotot identik jeung anu ngambek leres ibu lamun keur ngambek kasalaki sok molotot sok peureuh tuh geuningan. Nah, jadi molotot mah identik jeung ngamuk. Kumaha samun meletet mah identik jeung jelema nu sinis. Kuduna naon? Peureum ningali mubalik mah teuy beuntak si minang peureum jeung beuntakna. Jadi peureum
bentak mun peureum bentak identikna jeung jelema nu meunang kanik laras ibu jelema nu meunang kanikmatan peureum bentak nah bolotot nah meletet pasti nu meunang kanikmatan bakal peureum bentak. Alhamdulillah pengalaman sadayana peureum bentak da abdi ge dugi ka dieu teh hasil peureum bentak nuku ibu di ais hasil peureum bentak dituntun. Alhamdulillah ya para ibu belah ditunggu ngajajar para bapak para pemuda para banun aya tah. Alhamdulillah araraya ibu-ibu sadaya hakikat Allah Subhanahu wa taala di onang kedah ayeuna ngisi acara tabligh akbar dina acara HUT RI intina mata syakur siap cek abdi teh tos itu alhamdulillah diyakinkeun deui di SMS ngawitan di WA tuluina di SMS nah di SMS disusul pakai suku karena itu alhamdulillah biasa kasilaturahmi sikuring acara naon deui ieu teh cekengan nu aslina acara tasakur Agustusan. Untung acara Agustusan lamun acara syukuran 4 bulan abdi ge di onang ku tatangga teu datang komo ieu jauh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz aya mata nemalan oge aya naon teh aturan lingi ka bumi aya naon bade syukuran abi ka itu bedah naon urang ngariung we 4 bulan diajak ngariung 4 bulan abi teu datang tatangga abi ngajak ngariung 4 bulan teu dicumponan tuh lila teuing jangankan 4 bulan 1 jam saja pasti karasa bujur adel cangkel pegel gara rese laras kok lamun 4 bulan kok mau 7 bulan masak tara datang tuh nuwana alhamdulillah tiasa depan dan tepung sareng sadayana kabingat luar biasa tiasa silaturahmi deui. Ibu moal ningal abdi terus pada apal karena wajah saya apal pada mangsa yang lama yang lawas saya ngalaman datang ke negara para jamaah sadayana han sakarang awasna nambahan rada gagah bajuna ieu nama ganti sendalna ganti sorbana ganti udengna ganti moal poho deui sabab beungeut nu teu diganti-ganti lada sibu tuh alhamdulillah masya Allah bukan wa malam yasha lam yakun wa kullu syai'in bil qada'i wal qadar wa kullu maqdurin fama minhul mafar. Alhamdulillah ku qada jeung qadar Allah ngarasakeun pasti bakal terjadi Allah teu ngarasakeun ieu perkara saban-saban perkara moal bisa terjadi. Ibu-ibu sadayana anu kalita musim kuring dipika hormat aris bentuk syukuran eta teh salah satu cara pikeun ngahubungkeun ayeuna makhluk terhadap Khalik. Ari nu ngaran syukuran teh salah satu upaya pikeun ngahubungkeun pikeun nyambungkeun antara abid ka ma'budna. Urang sebagai makhluk kudu ibadah ka Sang Khalik. Ari makhluk yang diciptakeun ari Khalik anu nyiptakeun ari abid anu kudu ku maula anu kudu digawe anu kudu ngabakti ari ma'bud anu dibaktian. Urang abid kudu ibadah ma'bud anu diibadahan betul. Nah ieu salah satu syukuran keur ngahubungkeun matak lamun urang teu syukuran hubungan urang jeung Sang Khalik moal nyantel da karasana ngeunah perasaan ngeunah nu kaalaman tong baboro sareng Allah anu bakal maparinan yakin kanikmatan Allah nu bakal maparinan ganjaran Allah nu bakal maparinan balasan ganjaran moal sulaya kana janjina manusia wae ibu gaduh caroge si bapak selagi ibu dan bapak masih ada hubungan akan terasa kenik terus ibu hubungan yang salaki ngeunah teh hubungan yang salaki ngeunah dan yang salaki jongjon teh
cileung minta duit rek sanunya rek da ka salaki urang leres coba lamun minta duit ka salaki batu gitu ka salaki urang momoal ari aya keneh hubungan coba lamun nu jeung salakina geus eueuh hubungan geus dicerai talak hiji talak dua talak tilu bisa urang minta duit kalau boros sare bareng minta duit ge moal di da geus eueuh hubungan salaki urang paling urut salaki moal bisa merhatikeun ka urang tidak akan kepada kita sebagai istrinya tidak akan pernah mengasih uang kepada bekas istrinya karena dia juga sudah jadi bekas suami tidak akan mengasih uang tidak akan mengasih saya karena sudah tidak ada hubungan mata jalin hubungan ya syukuran punten moal wakaka itu kadina intina ya syukuran urang nikmatul iman wal islam nikmat sehat jasmani jeung rohani ibu sararehat sadayana ibu sararehat ayeuna alhamdulillah nu nyang-hunyar sehat nu nyarane sehat syukur we komo nu dariung mah ieu teh sararehat abdi nangtung ge sehat ya teh bisa nangtung leres alhamdulillah mudah-mudahan kesehatan sing kapimilik salamina amin ya Allah ya Rabbal syukur nikmat iman dan Islam urang ayeuna keur midamel ka ihsanan syukur nikmat ayeuna dipaparingan kesehatan sehat itu nikmat ibu sehat nikmat lamun gering nikmat teh gering mah ya Allah tong baru gering batin jelema teh gering teh aya dua aya nu gering lahir aya nu gering batin tong baru gering batin gering lahir we pamarsa Bapak Haji gering lahir ketika orang yang saya awak banyak yang karasa mastaka jalalangar mata raranyai alat napas rada kehalangan kagak langsam alat ngalangkah kagak dapat ngalangkah awak segala karasa awak asa pararanas dan pararaal panangan kagak kawasa gagara zaman paham maka bakal kagak ada rasa panyawa awak yang saya aja nak kamar kagak kemana-mana apa rasanya dahar agar-agar paham ngadahar bakakak paham jawab bantuan ngadahar bakakak paham ngadahar martabak paham ngadahar agar-agar paham padahal tanya sama yang waras rasana amat mantap jalma yang kagak ada kagamahan ngabanda panyawa nya rasana bakal kagak sama paham saya kacalawakan alhamdulillah paham jelema nu gering lahir sok nu gering lahir mah gering di rumah sakit dikirim apel nu cager nu sabeuh mah pangarsa pun lancep pun guru abah jujur dirawat di Medina beberapa bulan minggu bulan kapan seur terus di Intan Busana seur anu ngalajat barinanyana pastel kumaha saha luarna ieu luar dacageun yang saya mau bisa sagala di apel cengbah da amis apel selamun lacuk amis cengbah amis teh maneh hayu aha palingan sok ibu-ibu pernah karasa geri mah tong boboro ayeuna uyah nu pangset paria ge pait han paitna paria geus teh keur cager keur nu geri mah paitna teh karasa tong boboro paria nu geus puguh pait ibu daging domba rasana pait eta daging sapi rasana eta daging hayam rasana pahit nog hayam rasana pahit tai hayam rasana pahit alah bener kakara apal asal tai hayam ini oh pahit rasana teh sugan teh lebih ka tai hayam ge karasa pahit tuh dia geus ngasaan alhamdulillah abi nampi tah ilmu geuning apa-apa ieu tah hoream moal
para rakyat komo lamun lahir gering gering nulak dan teh pati nu gering iya katakan lahir komo lamun jeung batin sabab jelema teh aya nu gering lahir gering batin aya anu cager lahir gering batin aya anu gering lahir cager batin aya nu cager lahir cager batin nah eta nu hebat mun cager lahir cager batin kumaha jelema nu gering batin so anu tadi mah gering lahir mah para rakyatnya jawabanna para rakyat nu gering batin mah para rahat kana salat jawab sadayana kana salat sodako pengajian diajak gerakan diajak gotong royong diajak bersih udah gering batin jadi komo lamun gering lahir jeung gering batin nu gering lahir jeung batin bakal para rakyat eta para rakyat para rahang bujur tinggal ikan latihan tidak putih eta tapi syukur kau hayu syukur mumpung masih aya umur mun teu syukur disiksa di alam kubur ditinggal sirah nepi ka hancur tuh naudzubillahi min maka kita kesempatan anu aya syukuran kemerdekaan Republik Indonesia urang mah teu milu berjuang urang mah teu milu perang jasa para pahlawan jasa para ulama yang telah gugur di medan tempur yang telah berperan dan berjuang sehingga mengorbankan jiwa dan raga harta segalanya dikorbankan siapa yang menikmati kita semua anak cucunya urang nikmati ladang kemerdekaan kumaha carana biar mereka aratoheun silu arhamakum li ahli mautikum bidu'ai wasodako tuh geningan iya syariat Allah membohongkeun urang kana syariat jelema lamun syukuran ka Allah kita syukuran ka manusia maka golongkeun syukuran ka Allah memang intina pada saur tadi ge masyaallah kan ieu mah jalan wasilah syariat abdi teh kadieu pan aya jalan wasilah aya jalan syariat ujung-ujung ka dieu sanu mah hubungan ka abdi sanu muleup han pada intina geus lumpat kanu maha luhur yang maha menghendaki geningan sang proklamator memproklamasikan kemerdekaan Republik Indonesia Swasia tuh Indonesia itu Republik Indonesia Bung Karno Insinyur Soekarno presiden pertama dengan kumaha dengan rahmat yang maha tuh mimitian dikawitan dengan rahmat urang kumpul di jaga rahmat Allah bukannya Allah lalu siu sok taruh ke ibu-ibu tadi merah putih ini si ganu kok konfirmasi we ka abdi si ganu tos kode nanti ngambil teh anu tos ngobrol gitu aduh merah putih habis sorban hayang bodas sing orang teh ibu-ibu aduh eta janjian terus janjian si benan teh bodas eureun da acarana syukuran habis geningan ku hajah mutoharoh ibu-ibu tadi pasti anu apa dengan berkat rahmatnya Indonesia ada apa ini terus apa ada apa dengan berkat rahmatnya Indonesia merdeka bebas dari penjajahan dan pernah ya ini dia saya tinggal di Jarawa kaya dengan berkat rahmatnya Indonesia merdeka bebas dari penjajahan dan penindasan kita syukuri rahmat ilahi dengan bersatu
aduh ada raya eta grup band kepret di dia eta pan baheula ke zaman band kepret tumpak pimping dodol tumpak pimping dodol area kan main gitu sok kembangkeun eta teh saranyetna kalau banyak ibu-ibu gerakan teh kasih sieun jeung ka gigi ka hareup ka tukang mah da hareup sieun dijongkol ka tukang sieun dijengkak kasih sieun ka gigi tapi ka ayeuna eta grup kasila tumpak pimping tumpak pimping ayo sampai padat nanti panani ganti ayo nama kucing wis oh sekarang itu baru udah teh marah gitu mah opak ayo cipluk pak oh salah itu kali itu main teh loba baru lah puaheun para ibu para bapak udah para bandeng kaprawati tah ibu-ibu sadaya aya yang udah di garis bawahina naon eta kita syukuri rahmat ilahi dengan bersatu ganti atau lirikna dengan bersatu dengan bersatu garato ngaji la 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 heya heya dari nabi tak heya eta mah lirik nu gegeran we dengan bersatu ayeuna garetol ngaji rek sonenan salasaan rekuan tapi garetol ngaji nu penting saha wae mubalikna nu penting urang supaya nambahan manfaatkeun ieu kemerdekaan salah satuna urang geus bisa syukuran ka Allah Subhanahu wa taala karena urang ayeuna nahabut kudu syukuran sabab syukuran eta perintah ti Allah jangan janji Allah di surat Ibrahim kumaha wa idza adana rabbukum la yusyakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi la syadid sahajal manusia syukuran kana nikmati pangeran kami bakal narambahan kana nikmat nu seueur pisan sahajal manupuran kana nikmati pangeran pekumaraneh dagoat siksa kami berat pisan naudzubillah ini geuning dituntut urang teh kudu syukuran ka Allah Subhanahu wa ta'ala sabab naon urang masih keneh dipaparinan hirup ku Allah ibu ieu hirup nu hirup pasti ngadawa bapak hirup lah dia oh campur gini ya bapak ya ibu nah aja ieu teh pakai kacamata teh keur supaya fokus soalnya sok katingali lu heran ka dia ngumpul nah biasa ini mah harup na wae incuna bari tukang na takal buah aya di balik pantau di balik jendela sok tinggal fokus hati tadi tinggal kabina dengan hati cobalah kau lihat aku dengan hatimu jangan kau lihat aku dengan matamu karena kau lihat aku dengan matamu pasti tersimpan dusta di bola matamu tapi kau pandang aku dengan hatimu insya Allah segala penglihatanmu akan jadi dimanfaatkan buatmu jadi manfaat pandanglah aku karena Allah sorban api warnana naon tah berarti ninggalkan ini sapatu api warnana naon gamis api warnana naon kulit api warnana naon musim aku kuat kata lomol dia jamaah sih lepas hidup nama launan atuh ya Allah kakara ieu pengarongsang di dia mah kamu balik ke hidung kayak sugan we atuh aya tambahan aya bonus 10 nyebut hideung teh teh ku panon coba lamun ku hate mah rek hideung rek bodas erek jangkung erek kepenek erek mancung erek demek erek begung erek rek genut pokoknya mah dengan hati mah insyaallah ingat oh belah itu masih gak Marcelino tanya kami lu udah sih Aldiano ditanya kali
siga tai ono bae. Pokoknya tinggal we ka dieu. Fokus, konsentrasi. Nah, konsentrasi, tapi rek raos deui. Ye saudara hariu. Belah dia hariu. Nu hirup mah bakal ngajawab. Hariu teh hariu. Urang teh hariu. Mata kali oge. Hariu teu ka dieu mah teu. Teu datang teu hirup. Kalau urang aku hirup, teu ka dieu teu hirup. Berarti parah itu teu ka dieu. Sok syukur teu ka dieu teu datang teu hirup. Ibu, urang teh ayeuna teh nuju ngajawab sadaya. Ngajawab sadaya ngana kompak ieu geus mulai memanas ieu. Hamat. Tinggal dia seduh. Ieu gelas kosong. Bawa susu. Ayo susu teh mah bikin cerdas. Bikin badan. Badan sehat, jiwa kuat, dunia cerah, susu tenang sabulah. Nah, udah kaya kan? Jawabnya saya kompak, hirup, kamu sana. Ulah kamu namanya jawabannya, udah kaya kan? Hirup, dipercayakan ku Allah. Pasihan kene waktu hirup dihirupkan ku Allah nu maha kawasan nu agung rupa-rupa tinggal hirup kami ketemu kapan meni istiqomah jawabannya hirup ke pokoknya mah karena balik lamun ibu hirup kan jawabannya tinggal tombol kade hirup sabab air lambang identik anu menang hidup aja bapak jamaah sekalian termasuk kami ayeuna teh nuju hirup dibere kesempatan kanggo hirup dihirupkeun ku Allah nu maha hirup dibere bekal ku Allah pedoman hirup keur ngajalankeun tugas hirup supaya nepi kana tujuan jadi ngajawabna teh itu kompak. Lepas saya orang hirup likulli syai'in alamatun. Saban-saban perkara aya cirina. Alamatul hayata harokah. Cirina anu hirup teh maju. Hirup. Alamatul hayata harokah. Cirina hirup teh tadae dari maju dari usik alamatul hayata harokah cirina hirup teh eta usik cirina hirup teh usik kade pan ibu teh hirup jadi mun diharga teh anu usik al-Islam min ma'il harokah li adil harokah fataharok innallaha ma'a gitu udah depan geus berubah geus ingkah geus ngalengkah di masing-masing imah nepi ka imah megah mobil mewah ditinggalkeun demi tertuju kana ieu haflah mola roka usik jadi jangan gandeng dae hirup salaki ibu masih kene hirup dihargaan soalnya pelas salaki usik hirup ini dasar tukang lalangan salaki hirup udah eta anu salaki lagi udah mah kamaneh dari HP ke hirup dapai mah dari HP nggak sumbernya kaguguran beningan Allahu Akbar jadi jumlah lama ya tak di sini pohon ini. Inna Allah mangka Gusti Allah panangan kaurang sadaya rahmat na magfirah na karidhoan Gusti Allah insya Allah mudah-mudahan kadatan kali kaabah mubarakah ada ceramah tausiah intina mematahkan diri abdi teh lamun nunjuk teh ka abdi lain ka ibu
mun aya bahasa urang sadayana termasuk abdi mata kemanfaatan mudah-mudahan sing ditangguhkeun khusus kanggo abdi umum kanggo sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Da pantes geuning abdi gogorowokan, pantes abdi tunjukkeun pepeta dina panggung Bandung jamaah. Coba lamun di kamar sorangan pantes teu. Tak kumpul di video. Baik aya nu ngakak-cak oge karawah dibukan dia. Da memang kudu nempok ka dieu. Ya, jadi latar ieu kawal ngatu kalimat Quran ini khairun min sadaqatin bil yasin. Ini ngalaan di wajah udama. Allah kalau wajah balik dari ulama yang balik gue nyampeikeun. Insyaallah bakal jantan ka saya kalau itu bapak sadayana. Walaupun wajahmu tidak seganteng Afgan. Ya maafkan kami saudara kami, ya maafkan api-api ganteng lah. Terasa terasa dihidupkan ku Allah Maha hidup suci makmum di tengah hidup. Nah Allah Maha hidup, pan Allah teh sifatan musifat hayat, sifat hidup sifat hayat teh hartos Allah anu hidup. Jadi hidup nate maha hidup, urang mah makhluk hidup, Allah anu maha hidup, urang mah hidup sote di alam hidup ku Allah anu maha hidup. Singkat tos. Maoslah ulah ka mana deui. Ku Allah dibere pedoman hidup, naon ieu pedoman hidup? Oh, pedoman hidup naon? Ibu. Ceis saya ceis. Kenal Cipa Watiti Wadede Waa Watiti apa pertama itu kenal Al-Qur'an Allahumma ja'alil Allahumma ja'alil hidup saya tak guna Allahumma ja'alil hidup bener fokusnya Allahumma hidup betul. Allahumma ja'alil Qur'an lana fi dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'an. Gusti mugi ngajantenkeun Quran di dunya nyarengan. Ta eta pedoman hidup teh sing nyarengan ka urang sadayana. Nyarengan dina waktu naon? Dina waktu urang ngajalankeun tugas. Naon tugas hidup teh, Bu? Tugas hidup teh naon? Salat. Tugas hidup teh naon? Aya wae salat kalau tugas hidup teh ibadah wa ma khalaqul jinna wal insa illa ari ibadah pan aya dua, aya hablum minallah, aya hablum minan, aya ibadah mahdoh, aya ibadah goer. Maka urang lamun salat sing tercermin dina sabada salat sing apik qabla salat, sing tartib sing khusyuk indah salat, sing bisa ngamalkeun bada salat. Hari sholat poso, hari diajak bebersih, mu diajak ayeuna naon seperti gerakan mu. Dan abdi ieu mah di situ, hayu urang gerakan kalah neremalan gerakan badan dengan gaya trendy. Lain gerakan badan joget, marawa pacu jeung korek hayurannya susukan. Sampah mareutina orong-orong. Pangurang teh apa? Mijeun runtah nu aya di jalan ibadah. Mijeun runtah nu aya di jalan, mijeun runtah nu aya dina susukan eta teh ibadah pan lain salat wae. Mijeun runtah di jalan, mijeun runtah di susukan, sababna balaan ngahalang kana pamandangan eta teh ibadah. Lamun mijeun runtah ka jalan, mijeun runtah ka susukan, eta mah lain ibadah tapi haram. Berarti lamun disebut urang kumaha
budak ini anak sorangan. Terus ya Allah ya Rabbana ya kan. Kedua ayeuna mah bener imah mewah ge kotoran hungkul imah teh. Ku zaman ayeuna mah beda aja kapungkul. Imah pilih ge palupung udah berani besernya. Terus harera kong rangkung abdi tahun 84 ini keneh masih ternyang memori 2%. Ulin teh balik tara di baju mumpung bapak di kolong na kolong na jalan rangkung balik tara teh gesik taneuh galunggung ulin jeung awewe dan beragam awewe di tataranya lain horeamun di baju teu bokal abdi sarua teu baju eta inget seuri antara we seuri sorangan gunung-gunung taneuh di kolong anu mana imahna eta jalan rangkung kolong teh di gunung-gunung taneuh nungul pokna teh paluhur-luhur gunung geus kitu ku abdi eta taneuh nungul taneuh galunggung teh anu nganyubruk siga gunung terus kita kan make sigung atuh ngadal cadangan bilih kareum naon ngadal kok beundak kok siga gunung teh geus kitu teh eta teh sok ikihan eta mah babaturan awewe tuturuan budak awewe babaturan abdi teh di celana teh di baju bari merenyeh murhana kali sana urang rakihan kali ku abdi teh disebretkeun naon sababna dikihan ku awewe bakal hancur eta gunung sabab kihan tara dicepengan awewe mah beda jeung lalaki aya lalaki mah rapi di menitan mah ya pas budak kok geus kitu teh eta siki ngamudah geus kitu nyerep eta siki teh kahanap kumaha antum ngaturina disodok kue mamang kokan ngalaman ibu mumpul di kolong tuh abdi ge ngalaman teu kolong budak kamari sore lahir tahun 78 dan umur 82 alah eta ari ayeuna baheula mah hayang modal biasa Pak biasa pasar modal mun hayang miceun hayang modal hayang keberatan hayang BAB ti imah tuturun ka sawah ti imah tuturun ka kebon ayeuna mah lain di sawah tuturun ka yang naon SMA yang modal berarti kebon tuturun ka alam suara ini langsung ketemu cara ini saya tidak memang kaya zaman memang tinggi tapi kalian kurang ilmu dan iman harus tetap dipertahankan. Alhamdulillah perhatian keluar bulan akhiran pengkapian ini mah ketinggalan dan tapi ini si sana jadi sana kita dapat jadi anak menjadi ada sebab kalau ada di imah ada ini kan dibawa kalau ada di imah orang ada ada di lagi ada alhamdulillah menikau ibu tuh eta ibu enggak eta si etanya si eta mah ayah sirahat ayah sebentar ibu eta ayah hulu mataan ayah awak tak-takan bener tuh boga awak tak-takan boga hulu mataan tapi Musa kali nyiduhan bareuna salapan ini pengalaman oh udah biasa lagi sama marahnya sama saya ini menjelaskan kayak terakhir dulu muka aku gara-gara muka kolak kata enggak punya Pak Soleh sih kita nama Mas Soleh mudah-mudahan calon ibu sih Soleh oh jadi ibu calon ibu ya ibu-ibu bapak-bapak saya sebentar tahun tadi teh sebentar tahun
tiap mikeun runtah disusukan pedah ngabalaan pedah ngahalangan eta teh ibadah anak dobakeun iman kan Allah telah berfirman dalam Al-Quran innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin sanyanya manusia Allah temika cinta ka jalma anu tobat ari tobat teh meresihan dosa wa yuhibbul mutatahhirin jeung mika cinta ka jalma anu sok bersih bersihan lahir bersihan batin awak kurang perhatikan kudu bersih lingkungan oke kudu bersih imah oke kudu bersih pun orang boga imah yang bersih bisa mungkin usaha kudu boga imah hayang bersih desa sintang kali berarti bisa mungkin usaha kurang sintang kali apa tuh palurah palurah bersih itu boga rakyat palurah lagi palurah mah sing sadar ketika lamun diparen kalau anak kurang dianggap amaran tenatnya pemerintah dan cepat-cepat dimarentah ada pemimpin teh ke abal-abal jadi pemimpin teh kudu kumpul obat lo mau nuka hiji kudu bisa konsep mau nuka dua kudu bisa ngomong mau nuka tiga bisa ngojengkang mau nuka obat mau koyoan lamun sekit mungkin sudah jadi pemimpin betul tidak? Coba palurah mah konsep bisa ngomong alhamdulillah mau kodoan mus aya tandana mau jengkang oh sopan tuh cari dina kursi tuh ucang-ucangan dina kursi tebagawean lala jadi pinjem-pinjem kopi laras sarua dimana lamun desa Sinanggali bersih kurang Sinanggali wah mungkin kurang Sudara tuh bersih di desa Sinanggali laras berarti lamun yang bersih desa Sukaratu berarti bersihnya kurang mana cintai negeri sendiri cintai produk dalam nah dengan ayah imah kurang mulai dibersihan tetangga pasti bersihan TU kurang kembali dengan tadi tugas hidup TI ibadah ya ibadah tahu tadi Allah harus ngagero dina surat Yunus ayat ke-25 demi ayat 26 kumaha Allah dina surat Yunus wallahu yad'u ila daris salam sekarang rasa ada ya halo kalian menguntang kalian menyambungkan ada raya wallahu yad'u ila daris wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Aduh, sabar. Kalau kita kesepakat saya membeda antara salah. Tapi kita coba ibu. Berapa? Aslinya? Suwer. Cius. Aduh, benar ya, pengawasan hebat luar biasa di Sukaratu. Lebih kayak jam 11 ya. Enggak ngawur mana jam. Setengah 12. Wah, benar ini kan? Jam 12. Wallah, kita jam 12 siap. Lebih ke jam 11 siap. Rada lumayan jam 12 sekolah narika setengah 1. Walah, kok kira yang nggak jawab kumaha ya? Segala siap lebih ke setengah 1 ya siap. Yakin di dewa sadayana ahli ngawadah. Haos. Waduh, aku nama. Wah, lagi kesuai. Sekarang kali salah kata tadi. Ya Allah, ya Rahman. Di pengawasan malam itu, uga egeng, diuga eleke sekeng, karasaan tutap cakeng, percisikan bujur seeng. Balik kiri cangkel, balik kanan cangkel, balik ke imah. Maya. Alhamdulillah. Hatur nuhun jazakallahu khairan.
warna ahmar sababaraha lamar. Alhamdulillah saya akan manfaatkan karena saya mangsana ngagarap madrasah yang sarana ngajar anak-anak tetangga dan maraya. Saya harapkan amal Anda dapat balasan sahabat yang maha kawasa. Tambah-tambah berkah sebanyak hayat Anda. Harapan Anda tambah-tambah lancar, tambah keberkahan segala kesalawasna sadayana. Ya Allah ya Rabbal. Lain supaya air nyawer deui ieu supaya salah apa saja. Supaya salah. Itu salah dari Om. Lu salah dan mata kali oge. Mata kali mantep. Datang bersadar. Ya Allah itu kali bersadar. Datang. Tadi kesebedaan. Ini betul kali itu hiu. Betul kali baik. Betul kali dia tersadar. Iya itu semua sadar, dia ternyata sadar, nggak sadar. Kok bisa salah sangka ke batu? Jalma jangan banyak salah sangka, kata tangga kajal saja mana. Coba banyak salah sangka, bakal banyak kesalahan. Kawalat kepada hayatna, yang kawasa bakal ngalaknat hayat ke neraka. Nah, makanya jangan banyak salah sangka. Oh, kembali tadi. Tugas hidup teh ibadah. Seueur ibadah teh. Kau lamun aya di pigawena eta ibadah teh memang perintah Allah. Jalma nu iman, jalma nu nyicing dina kaislaman, ku Allah diperintah ibadah. Keur jalma nu iman mah segala rupa bakal jadi ibadah. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Araya kene ieu teh. Sahaja maklum damelna kana amal usaena pamodat sareng istrina disebut jalma mukmina. Allah bakal maparinan kahirupan usaena di dunia jeung di akhiratna kitu pangbalesan. Karena teh anak we hukul eta hati bareng. Allahu akbar nya karita tugas hidup ibadah. Saya mendapat amal kasoleh, amal kasaya. Ini ngomong iya amal soleh. Sahabat ngomong soleh. Ngomong acara nawe soleh. Jadi sami-sami amal soleh. Lamun ibu yang punya eta mah amal ibu eta masalah. Mudah-mudahan sih jadi amal anu soleh. Berarti yang punyarna nyararena di pangao soleh. Ibu karena sadar, karena hirup, karena sadar, karena hirup, karena apal, karena tugas hirup kajen tiris, harumboy. Padahal masalah di lapan siungi, ngenakan salib di mi ucang-ucangan di nakor, si bari lalajo, tipi, bari ninyu kopi kapal, api ditemani musalaki atau salaki musangis, nikmat sekali. Hari ini gunungan. Nah ada kudu ngaji senang jelema lamun ngaji bakal hirup nate terarah. Lamun jalma tara daek ngaji bakal kasasar. Jalma tara ngaji bakal kasasar. Jalma tanpa ngejo bakal lapar. Jelma teh teu ngaji teu ngejo mot. Beres. Jelema tara ngaji mah bakal kasasar. Jelema nu tara ngejo bakal jadi ngaji perlu ngejo ge perlu mun teu ngaji teu ngejo mamon. Naon gunana? Panurang teh hayang panjang umur teh hayang sae hayang barokah. Ari barokah teh sajadatul khair. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairun nas man tala umruhu asna amaluhu wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Jalma nu panghebat nu pangsaena nya eta nu panjang umur bari sae amal. Nu panggorengna panjang umur bari goreng amal. Urang boga dulur, boga salaki, boga anak, umur nama panjang, han goreng we amalna teh.
amal nate goreng wae loba salah pengajian mu wajib terbukti kana dosa ayeuna rasa merah sodako mumul kerja bakti teradae sok ayeuna udah batu jadi kau lu ketinggali ieu teh deui sok ya iklan heula geus teh ibu bu semangat teh ya Allah jelema nu manfaatnya eta nu panjang nu alus teh jelema nu panjang umur bagi sae amal ieu nu goreng mah jelema panjang umur goreng eta panggorengna manusia mun boga salaki boga budak panjang umurna mereka masjid berbagi pernah sholat tara ya Allah ya Rabbana ya Karim ngajimu sakolahmu gawe teh apa we minta ka bapak ya aya deui si Komar mana kok di kamar mun dadangku ka mana goreng gaweana aya ulit-ulitan diomongkeun mata lamun boga salaki boga dulur boga tetangga boga baraya umurna panjang tapi tara daek sholat umurna panjang tara daek sodako umurna panjang tara daek kapangaosan umurna panjang loba piomongeun wae mending kene buru-buru tobat leuwih naon nah buru-buru kalau tiba akhir teu bener kumaha lamun pas laki urang eta teh ya Allah sakit salaki dianti-anti teh setiap datang disapakeun hutang tiap ini dijulungkeun ku kiri kita salaki urang kita panjang umur supaya tobat kasih lapai daripada panjang umur terlalu sholat mending kena buru-buru tobat nah harus buru-buru tobat apa urang teh ayeuna tadi teh nuju hirup masih kena dipercantan di paparinan tah eta gunakeun mumpung aya kene kesempatan urang ieu pun hirup aya kesempatan keur syukur aya kesempatan keur tobat aya kesempatan keur ngajalankeun ibadah keur memperbaiki hidup yang telah lalu di masa lalu banyak kesalahan sekarang kita mulai berangkat siap melaksanakan kasayang balapan ieu aya acara ieu pemuda bergerak sadayana ieu teh nu dikongkoyoan nu dikumpulan gara ku pemuda mudah-mudahan pemuda apa muda Pakna pastabakul khairat mudah-mudahan pemuda Sukaratu pastabakul khairat berlomba-lomba di dalam kebaikan siap doakeun Pakna Muna mujahadatun nafsi mudah-mudahan pemuda-pemudi desa Sukaratu sing bisa merangan karena hawa nafsuna sabab jiwa muda lain deui beda jeung masa kolot lolobana teh pemuda mah kumaha engke lain teh kumaha maka mujahadatun nafsi insyaallah bisa merangan karena hawa nafsu nu aya dina diri-dirina sehingga nuju jeung wahyu manah sunah tiap waktu jeung lapahna amin ya Allah ya rabbal pemuda aridana kali ngerampakna pas saburuh nu dipigawe teh kahadean we kahadean sabab pemuda mah kudu jadi Yamaha maksudna naon Yamaha teh selalu mengayakeun pengawasan pemuda kumpulan hidup pemuda pan aya irma ikatan remaja masjid naon atau Al Hidayah irma gitu pemuda wastabaqul khairat mujahadatun nafsi dana dalil khairat jadi pemuda teh berucap bertutur kata anu sarara eta mah dari khairat ciptakeun lisan ansaid nu kaluar tina lisan teh bahasa anu sarara dalilul khairat gitu dilemas dari tanah eta pemuda bakal kajungi ya terang ujang lemesna sirah mastaka lemesna panggung soca lemesna kulit pita harus bu lemesna kulit teh pita ya soalnya pita kagak lemes itu harus bu lemesna kaki dihampas
ibu-ibu sadaya pamuda mudah-mudahan mun dipropori ku pamuda ieu sing saterasna aya dina kamajengan sagala rutina. Amin ya Allah ya Rabbal. Wahai pemuda harapan bangsa, jangan kau lengah dan mudah menyerah. Terlenteng, cobalah engkau lihat di sana, dunia luas terbentang, daratan serta lautan penuh dengan kekayaan. Menyenangkan terbangun. Kalau jadi terus mau ampuh, terus mau kokoh. Oh, sebenarnya nih teh tugas hidup. Karena kita tugas hidup supaya lebih karena tujuan. Maka Allah tadi teh ngagerok kajal makanan tempat lebih salamatin. Maka ulah itu nyalikan di tempat anu salamet. Ibu datang ka dieu lillah, walaupun lelah, tidak lulah. Karena niat ibadah ini tering sigrikat mangkat angkat ngegandela bangun taya karingrang agak pangaosan angkat nasilih ajak angkat nasilih atos tos dongkap kapal laos tuluy nunut aduh rek nanaon tah eta mesti disadar teh datang ke pengajian nunut maka tadi di awal urang keur hirup urang sing sadar eta antara hirup jeung sadar dikaitkeun kana syukur dan jelema anu hirup teu sadar moal daek tah geuningan ibu jadi jamaah kudu sadar jadi mustami, ari mustami teh ieu pokong kapayuna ieu. Sanes di dieu hungkul. Di pangaosan mah aya mustami aya mubalik. Mana mubalik? Eta Bapak. Mubalikna aya di dieu. Mubalikna aya di luhur. Lamun salaki ibu keur di luhur eta teh mubalik. Jadi mubalik teh pan nu nyampeikeun tak usalaki disampaikan ke ibu dibere modal ibu usalaki salaki numere modal ibu numere model gitu Pak. Jadi sakur-sakur di luhur tanggung balik menyampaikan nah sih ibu di luhur mah pancuran muncul ke ulang toh ibu balik dua anak kudu sadar mustami kudu kamu balik kudu kamu dua anak sadar eueuh nilai pangaosan cik ari mustami tugasna naon mustami tugasna naon mustami tugasna naon ngada ari balik tugasna naon sebagai mantan parawan aya geuning ada mantan parawan karena katara mah apa mah saya sangka kagak ada mantan parawan saya harap jaga gawak mama sadayana coba tahu kita tuh mustami itu kudu sadar tugasna mustami naon ngadangukeun tugasmu balik ge naon nyampe tah boga cara dina nyampekeun jeung dina ngadangukeun tapi carana nu berbeda mustami carana kieu dina ngalengekeunna mubalik nyampekeunna kieu carana geus bogoh dina ada dasarna mabalik ani walau aya kulil haq walau kana murad konsepna tidinya tah ibu mustami ngadangukeun boga carana ngadangukeun mun hayang kadangu kudu bari jempling kudu jempling ya ngaguy gue mau balik caca lawakan mustami caca lehakan kaimah marawadi wadahan mau balik ke dibahanan ini dan musibah gitu bos
tuh pada mancang wah sirik karena kardus tadi mah terus putar jadi punya cara ngadengekeun teh kudu bari jempring kudu bari jempe ngomong boleh tuh protes terus putar ari mau balik tugasna naon nyampaikan ari nyampaikan kudu bari ngobrol jadi lu kudu ngobrol mah Mustami tapi kata di panus ngobrol teh ngobrol jadi mau balik mah kudu ngomong mun teu ngomong moal kahar sok bisa dibuktikan datang api make gamis make udeng langsung disambut langsung dipanggil disambut mubalik acara inti disamakeun sor hade mik ngontra panggung megah tapi pas abdi ka panggung jawab ieu Martiwan jadi nukur mubalik mah kudu ngomong lamun pepetah hungkul bisa jadi aya nu kaarti aya nu henteu lolobana mah nu bakal salah sangka sabab saja nyampaikan kagak ada kata-kata bakal banyak jamaah yang pada salah sangka sok ieu tinggal bakal salah sangka geura tuh udah nakar padahal abis itu pakai batik datang ke acara kawinan ada harsa sate sapiring sep tuh dicontohkan mah dibalik diomongkan masalah jadi kudu ngomong saha so kan teh abis ngomong di masih tuh dikira mun hayang seri tong ditahan omat mun hayang seri tong di ieu mah aya awe geulis ceurik wae eta abi geus beak eta beak dikaseureun da batur masalah sareureun sururan maniat lain hayang seurik eta awewe ngapeuteun hayang seurik namahan ditahan eta geus kuat hayang seurik geus nyedek kana bahan ditahan lumpat kahanap kana luar mundur rek kaluar tina bujur sieun bau beunang ditahan tina bujur ge di luhur ditahan eta pikaseureun tina tukang ditahan pikaseureun tungtung nama jalan hareup sulit anak ulah ditahan sope sedih lara ibu di dieu tua asal pake udah paran teh aya paran eta bae teh aya paran dari aspal ditengok halamun taneuh aduh bahaya komo ibu teh diandrok teh di salana leprok dina taneuh 2 jam aduh sieuna bakal akaran atuh wah dimana dari aspal wah tenang lah sok bujur badak syukurkeun dina waktu ayeuna lamun teu syukuran bujur badak ge kadang-kadang mencos aya rombongan ibu-ibu bude itu mah kelompok bude kelompok bude bujur gagarane senam nama dua geo di pangaosan mah teu barta naudzubillah min tah ieu tugas hidup nu urang kedah dilaksanakeun supaya naon supaya nepi kana tujuan hirup naon tujuan hirup pedoman hirup Al-Qur'an tugas hirup ibadah tujuan hirup marto segala nu dipidamel ku urang demi nepikeun kana tujuan hirup mata sok urang hirup gunakeun kesempatan hirup teh ulah loba mengharap ka manusia tapi si loba mengharap kadat Allah Maha kawasa urang makhluk sosial manusia saling membutuhkan satu sama lain miliki oleh kita sifat sosialis jangan dimiliki oleh kita semua sifat kapitalis ari sosialis mah dina saku urang hayang pindah ka saku batur contohna ieu tuh tah ieu teh dina saku saha tadi teh saku saha saku Pak Agus hayang pindah kana saku Abi pan di saku tuh padahal ini belete saku tapi kata mus karena jubah langsung berem sabab duitna
Ya Allah, sigana lamun lomba deui ditambah deui karena sepatu bakal deui. Amin atuh kitu, Bu. Oh. Urang sadar. Tangan di atas lebih baik dari tangan di bawah. Tapi kalau kita ada yang memberi jangan itu. Abi ayat pepatah. Seringkali aku mendengar dari pamersa guru Abah Jujur Junaidi entong bentak mah mun aya nu mere tombol diasongkeun dialungkeun ka balong saya. Terus komo disimpan di lamesa. Kalau kami karena kita heso. Terus alhamdulillah pas tugas hidup kurangnya ibadah aya kena waktu kemarin atau kemarin kita 12 oleh kalau sholat cek ya sholat atuh nah seger terus nak ceker suha sholat cileng so ibadah dia tugas hidup ibadah lain sholat wajib tadi lain ngaji wae segala komo ibadah nu sehubungan sareng manusia hubungan di manusia ibadah bermadoh seueur merawat lingkungan, merawat jalan, merawat air di naon wae kurang rawat. Sabab anado patunal iman sebagai orang yang beriman tidak akan cinta kepada kejorokan dan kekotoran. Orang iman mah cinta akan kebersihan. Ieu mah ngomong iman mani getara. Pegawai nuju hejo ngacai nanduran huntu hejo bau tai laluran. Kok harus boga salaki? Salaki yang betah ningali urang mani ditinggali bau ohi bau terasi salaki nyumput nyusuk kana kelek langsung kepaehan tumani 7 minggu ci atuh so dandan tah salaki teh sang hareupan sangkan usulan cindu tidak berpaling ke wanita yang lain dan lalaki anu irungna belang mah teu kaungeun batur heran. Abi mah alhamdulillah tahu rata kali ini tapi kacamata bojo abdi ke rumah atau di bumi istri soleh si aku istri soleh sabab salakina soleh diberi duit seri diberi duit menanti wah jadi diberi duit menanti mau ayeuna rek idena ngaji tadi teh di sini ngelawan pantau emang tinggal gantung di tulang tunggu selaki eta rek ngaji mah doakeun mu hiji tambah hiji wah ade pun balik ngaji kudu barang mudah-mudahan kamu tanggung hiji udah mah kudu sini emot so kembali di kamutan dina Al-Qur'an Allah netelakeun lain kudu tapi ku silih mun ngawasiatan lain kudu tapi kudu silih henteu aya kudu hukum wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis urang kudu silih wasiatan berarti satu sama lain teu kahalakan ngawasiatan anakan apa bawahan ke atasan kagak kahalangan mamatahan ngarakan ngabaran bawahan ke atasan kagak ada halangan mau atasan ke bawahan teu kahalangan silih wasiatan anak kalau jadi kolot teu kolot kalau jadi anak teu kahalangan ngawasiatan murid ke guru teu guru ke murid sabab manusia al-insanu ma'alul khotoban nisyan yang selalu benar itu malaikat yang selalu salah itu setan tahu kan Bu setan itu selalu salah malaikat selalu benar setan selalu salah kita manusia terkadang benar terkadang makanya perlu silih wasiatannya udah salah arah ya gini kan sudah itu separali siap ibu lanjut saya itu nyebut lanjut ya mah Gusti mau aku yang sama tirisnya kita manis dodol Garut tamat tirisnya jauh dodol saya heran sebenarnya jadi heran atau kami
Ibu-ibu, bapak-bapak sadaya, silih wasiat. Dina surat Al-Maidah ayat kedua di ayatul ukhra jeung akhir-akhir wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Urang kudu silih tulungan dina jalan kasaean sareng kudu silih tulungan dina jalan katakwaan. Aya ini tidak pernah ngahulang itu kan musik, ramai musik bagi musikan benar kartina teh wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Urang kudu silih tulungan dina jalan kasaean sareng kudu silih tulungan di iya mah mik lep baturan ngelolep mereka dewe bro iya ayat durasi aja bikin durasinya jadi setengah jam ini ngapa di kapan ini banyak lah. Urang kudu silih tulungan dina jalan kasaean sareng kudu silih tulungan dina jalan katakwaan. Kalau musik kok bagus lah. Sareng ulah silih tulungan dina jalan kadorakaan sareng ulah silih tulungan dina jalan permusuhan kabawa ku nafsu setan. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma ma'adha ya wasi'al karami. Lagu saya teh lagu saya tak lagu Abi aduh nggak bisa harapan Abi buat ingat ka oma hari ibu ningali Abi ku panon ku hate ya Allah hari panon ningali Abi hari hate buat ka oma pan Abi nu lagu teh tiba barang geng tadi bapak dibalikan deui 2 kali geus teu kuat geus nahan napas geus dialus-alus teu alus oge ari ditanyakeun buat lagu oma bangga terus ada di hadap Abi Rekangkel. Kalau nyebut lagu oma, memang aku dan oma itu satu unan. Abi dan oma itu satu unan. Itu percaya? Kalau ngobrol kepada ini bakal percaya. Waktu oma haji oma irama ke Aljohari, Abi nangkel karena mobilnya terus turun bareng jadi satu turunan. Apa dengan badannya Pak Haji Roma? Abi menyebut kaki langsung kan Roma. Eta teh raka Abi kan Roma. Terus saya ibu Abi mah kaleng lagi di imah gaduh. Lebih ka eta Kang Roma Irama aya peristiwa dengan hatinya dia merasa bimbang dalam sepanjang kehidupannya, merasa bimbang antara milih Ani dan Rika. Abi apa? Lebih ka Kang Roma menuju bimbang antara milih Ani dan Rika. Lebih ka Ani ngarayu eta Kang Roma. Roma, kenapa kamu manis Roma? Dijawab buanku Roma, Ani, karena aku jadi biskuit tadi. Ya Allah, ya. Eta teh lagu Abi, Ani lirikna dadana nurutan Kang Haji Roma. Tuh, jadi urang teh kudu silih tulungan dina jalan ka asra. Saya ibu aing bersih saya. Atuh macana. Ali gerakan saya, ali pangaosan saya, ali ngajakan karena keharian saya, nulungan, wasiatan ka budak saya, punten eta mah ku angkusaku mah ahli kunaro, tong eureun urang ulah pelah budak geus jagung padam, ulah eureun ngawasiatan pelah budak geus bisa lupa, pelah geus boga gaji gede, tong eureun sabab budak bisa
salah langkah bisa salah arah wasiat kolot kade ulah lebih kabudak terus heutik zaman kiwari kolot anu eureun mapatah ka budakna lepas kontrol kalau jadi budakna sehingga peda budakna geus tamat SMA ulin penting karep teuing ulin beurang pohon cewang imung bapana di mana tatkala ada kejadian yang tidak diinginkan siapa anu birang saha anu era inung geningan anak saha eta kata kade gede ku gede nasi bagi gede kahariwa laras ibu anak urang wasiata kadenya mun ulin penting tong lami tinggi kamana anjeun teh ini murid berang kamana aja jalan-jalan di desa kade tong sakama kampung perhatikan kurang monitor terus sabab budak aya mah loba ngabohongna geus pugu budak teh keur dina angkot jeung kabogohna abi pernah melihat pas telepon naon mah keur di mana maneh ieu di Imah Baturan padahal keur dina angkot teh lupa ngajawabna keur di Imah Baturan eta budak ngabohong teu kieu akhirnya lamun kolot atepan kejadian udah aya kejadian geningan aci kacang aci sampe minyak lantung ngalantera kawin acan beteung geus nyentre luntang lantung eueuh ka aci sampe aci kacang minyak lantung ngalantera beteung nyentre kawin acan luntang lantung eueuh ka ibu di dia pernah ya hamil di payun kabe deh kabe hamil mati payun aja digigir ayah hamil digigir wah asuh hamil digigir hamil mas ada lagi di ibu pernah hamil di payun Allah saya lagi hamil mati payun ya Allah ketika budak jeli di budak holga digigir di payun di payun jadi hamil mas ada yang lagi di lebih ke 4 bulan, 3 bulan, 7 bulan naon eta aya naon eta geus 7 bulan, 2 bulan aya naon aya bulan eta teh dasar pernah nanya saudara orang saudara bulan nih aya bulan mun geus 8 bulan disebutna bulan bulan alun aku teh nabi saruanya sunah mun geus 8 bulan eta teh disebut bulan alun saha alun salaki cenah aya alun salaki 8 bulan wah asuh kulit kedang itu mah yang banyak sama ya alun bidang alun paradi alun bidang alun para salah menulis 40 kayak itu alun apa harus pengalaman alun salaki gurih-gurihnya apa yang tah urang perhatikan anak urang kamu jadi bukan urang lamun ngajalankeun tugas hirup membawa waktu hirup ade jalankeun tugas hirup ibadah ka Allah rumah hirup Allah ngerasakeun ka urang maparinan hirup kade urang keur hirup ayeuna aya kena kesempatan hirup sing apal kana tugas hirup harang nepi ka tujuan hirup manfaatkeun ieu waktu hirup dipake ibadah sok mun hayang barokah deukeutan ulama ajengan ustaz lamun hayang aman di negara deukeutan para aparatur pemerintah humaro ngaranna lamun hayang aman dina agama ngatras nepi ka sawarga aman lancar segala urusan deukeutan para ustaz ulah sok dijauhan di dieu seueur ustaz nyaraah ka ustaz laras nyaraah ka ustaz osok mere oh nyaah tapi tarang pakola Imam S. Arifin Pisariti kau pembohong dan kau pendusta ngomong nanya tapi mere harap mana buktinya lamunya oh soalnya ada aku kade ustad di lemur teh loba jasananya ustad di lemur teh loba jasa urang erek nih nanti nanyaan anak urang nu nampi pangampikeun ustad kami pangerenkeun sagala kadakan ka ustad alhamdulillah nepi ka abi mah ya Allah aya nu sinir sambil ka abi
kamari di lemur kagulan kamari padani aya nu maot tapi geus 7 aya nu maot geus 7 aya nu maot eta pokna teh sawokah habi ustad wah loba proyek goblok cenah eta nyebutkeun teh proyek loba nu maot da eta mun pamajikan 20 hiji poe teu nyamuk abdi dahar ustad tanya dahar di nu maot teh saha di nu hirup dahar mah bere di nu hirup aya di nu maot ibu daek di bere dahar di nu maot tinu hirup nu mere alhamdulillah aku nyebutkeun teh proyek lain proyek ibadah ibadah alhamdulillah hari ini mah daek atuh ditata wasulat kita ngaji Quran pan meunang BLT naon hubungan BLT BLT mati palura PRW PRT BLT berkat ladang tahlil BLT berkat ladang tausiah tah ieu lagi bakal menang BLT berkat ladang tau tapi sakan saware deui kamari teh kudu gede-gede keur umroh we da apa nu gede mah tuh Bah Jujun mah dai 1 juta Bah Jujun mah dai 1 juta umat abi mah 1 juta ge bae terus oh ibu bapak sadayana sok tah ade sing jadi naon tadi teh anak buah kan ieu eta teh ustad di arah nu saking loba jasa di onang kahiji katilu nepi ka 7 lebih onang alhamdulillah boga BLT rada hirup atuh urip teh aya atuh saku siweun sajeun mata doakeun ustad teh sing loba anu sing loba nu maot sakapokna teh sing loba nu ngonang sing loba nu maot aya untung ka kitu loba nu maot apaan tadi sana proyeknya eta jelema anu teh mikir eta da nu maot mah tara ngonang ari nu ngonang ka abi ayeuna hirup maot mudah-mudahan sing panjang waktu hirupna sing panjang umur teu maot hirup mata ngonang leres itu masuk salah wae jadi doakeun atuh sing loba nu ngonang lain loba nu maot kena abis sibuk tahlilan doakeun sing loba nu maot sing loba nu ngonang itu ngonang ieu alhamdulillah abi di onang mah datang tadi orang mah tara da abi mah mubalik anu balik ai mubalik teh lamun di onang masuk datang balik mubalik teh lamun mubalik anu teu balik di onang teu datang teu tak balik eta mata kula terus mubalik datang jadi mubalik anu balik mata kabahana sih ibu-ibu sadayana nah jadi kesadaran kita tadi abdi mau mematangkan diri tadi gini terus jam 11 langkung bonusna ieu mah urang teh supaya aya dina kasadaran tanamkeun rasa bersyukur salawasna nikmat awak sakujur urang sadayana syukurkeun ka Allah Subhanahu wa taala boga harta syukurkeun boga sehat syukurkeun boga panon syukurkeun sabab ge aya pertanggungjawaban urang di yaumul akhir lian anu aya dina mastaka urang bakal dipenta pertanggungjawaban ku Allah sing yakin sing sieun sing hariwa ibu lian nu aya dina mastaka sauriji dua kumaha ieu 4 5 benar tuh lebih kali papa eta 2 5 4 genep 7 ayat 7 liang celi 2 liang mata 2 liang irung 2 liang mulut nah air mata liang sih sok air masuk ke mata sok air masuk ke mata oh sok berarti liang dari liang mah tempat masuk ketemu protes ibu-ibu panon lain liang kamu sok asup berarti ayah liangan saya teh liang ketika maut mah molongo ieu teh aya panon teh laras urang mah aya di paberinan panon jeung paningalna syukuran ka Allah batur mah aya keneh nu boga panon teu bisa nempo urang mah masih keneh di paparinan teu jeung panengena syukurkeun ka Allah batur mah loba nu ceulina reping ngajar dik tapi teu bisa ngadeng batur mah bisa ayeuna boga bahan teu bisa jeung ucapna jeung rasana urang masih keneh boga leungeun jeung petana suku jeung lengkahna gunakeun syukurkeun kadat Allah nu masihan tah leres ibu ayat 7 kade liang itu 7 liang teh ibarat maut al mautu babun aing maut teh lawang liang kabeh teh lemah bakal wa kullu nasidahilu kabeh manusia bakal ala sukana ya so
pan urang ge asalna tina urang asal tina kompak urang asal tina bakal balikana di dunia melaan loba nu parebut ulah poho kana urang tiliang rahim kubrak anu balik kali gincing dina johar tauhid anu datang alok ewan jatining diri sorangan nu sejen kabeh titipan salah lamun diakukeun nu sorangan apan eta nu pangeran ulah ngaku anu deungeun tah ieu ge mobil nu ngaliwat teh lain nu abi tapi anu boga mobil ge ulah ngarasa mibada jeung miboga da eta mah kati tipan tinu merena nyata nadat Gusti lamun urang sadayana sadar ngarasa harta banda katitipan moal aya nu sok moal aya nu gehu gede hulu moal lamun ngarasa katitipan aya di dia jelema nu gede hulu lamun jelema nu gede hulu make motor mal aya nu mal bisa make helm mun aya di dia jelema nu gede hulu make motor moal di helm sabab helm eueuh nu mujeunna sabab huluna oh ini tak apa maksudna gede hulu teh tah gitunya punya sakali deui jadi urang kudu ngarasa katitipan jangan merasa memilih yuk sadar urang dina kahirupan syukurkeun ku urang sadena anggota urang asa tinggal liang bakal balik kana liang naon urang kubur pikirkeun ku aranjeun ku pasaran dicawiskeun pikeun mulangkeun aranjeun ka tempat pikakeun lamun geus maot kumaha ngantun warga ngantun lembur ngajujuk ka alam kubur menangali geus diukur mahikeur awak sakujur yuh mumpang mumpung keneh dieu urang suku leres ibu leres masih kena kuat jam 11:30 ieu teh kuat jam 12 kuat jam 1 ge kuat sigana jam 2 ge bakal ku kumpul terus ku aya mandat heui kuat wae tapi geus beura eta we nya intina mudah-mudahan sing aya dina kasadaran sadaya sadar bermasyarakat sadar jadi masyarakat oge sadar jadi jelema ibu teh jelema ari abi da abi ge mamatahan teh ka jelema sabab urang jelema kudu saling wasiatan saling papatahan saling beda jangan papatah teh jelema ieu jelema abi tara mamatahan hareupeun jin tara mamatahan di karang domba atau karang muni mamatahan teh hareupeun jelema we sabab abdi ge jelema leres ibu jelema nu mana papatah teh keur jelema anu hirup dan lupa mah teu papatahan jadi anu hirup sangkan langkung hirup menikmati lada hirup mensyukuri waktu mudah-mudahan sing saladar sadayana so, ibu apa cirina nu teu sadar jelema aya nu teu sadar aya apa cirina jelema nu teu sadar mun jelema geus teu barang sadayana mun jelema geus teu kalakuan ngakasa batur masolat manehna kalah kabarang barang siar eueuh barang dahar kana barang dahar we abi lapar sarua barang siar lamun iman geus kendor bareng lamun iman geus kalakuan siga nusaka batur masolat manehna kalah ka mador salah wae
ngador batur sholat lohor imam ngador iya ngador nanti kan di buruan masjid di gudang gunting ngador batur berjamaah lohor dasar jelema teh boga beungeut nah hati boga beungeut itu aya beungeut lamun aya ge eraeun dan itu boga beungeut mah moal boga ka jelema nu eueuh ka era berarti eueuh oh bener tuh budak eta aya beungeut mah tapi teu boga ka era berarti naon anu kanel boleh kanel kulit mun jelema iman geus kenor kalakuan bakal siga nusa kalor batul salat lohor manehna kalaka ngador jelema mun geus teu sadar kalakuan kasasar batul mah salat asar manehna kalah barang siar ka mana karep lohor asar atilu deui tadi dosan ieu geus tanda-tanda tinggal geus asar teh naon maghrib sok urang kembali karena diri urang balik di barang urang saja rumah masak nah kena karena diri urang menyentuh karena hati urang supaya menyentuh supaya karasa terus urang berubah dina kemudian harinya mudah-mudahan sehingga perubahan kamu sadayana so enggeus beurit gudagi tiga sadayana enggeus beurit bari buuk ruwak bari jeung teu salat perci siga anak lamun aya anak ibu anak ece geus parawan tara daek salat eta teh anak lamun aya anak bapa geus bujangan tara daek salat eta teh anak lamun anak kajurig berarti indungna lamun anak kajurig bapana itu berarti itu pangaosan dan nuhanin sadayana oge dan mubalikna oge mubalik disebut juri nah gitu ulun lamun geus lompoy batas jurig barada leuheung lamun jelema geus melampaui batas ulai kakal an'am balhum adol leuwih sasar tinimbang sato seperti sato malah leuwih sasar tinimbang so kasarakahan manusia lebih di sato contoh kentak sih ulah kabatur tinggal yuk kami kadir tinggal kapayun bari konsentrasi monyet sero jang soleh kasep mana kuat mikir tadi ditanya gitu ya Allah bari dibandingkan lagi jeung monyet jeung sero sebutkan kasep mana kuat mikir heula Gusti cik atuh ibu penderitaanku kau tambah lagi tadi geus dibut hideung ayeuna geus ditanya kasep mana masih kena mikir ternyata ieu ahli mikir sadayana mikir kumaha isu bakal jajan budak moal mikir isu bakal nyangu moal mikir isu deungeuna jeung naon kana karan itu we mikir teh ingat monyet sero abi diasolkeun cawuk emas kongkorong emas jeung lauk emas ka monyet milih mana tuh ning ibu geus siga batur nah apa kana hayang diasongkeun cawuk emas kongkorong emas lauk emas ka sero milih mana milih lauk diasongkeun ka jang soleh cawuk emas kongkorong emas lauk emas pilih mana sadayana digubug cawuk emas beki lauk emas beki kongkorong emas komo atuh keur ngarayu sang istri keur ngabungaheun sang bini komo enapan selama ieu sok juga jadi biasana istri kanu jadi salah salaki meuli daging kasih gorowong bilang jadi hayang kong meuli daging kaci awi jalana kaci gorowong nyudang jadi kasalaki hayang gelang jeung kosong hayang gitu beda kasalakina kada we dah adab jeung akhlakna jaga ulah aya yang kasalaki teh panona molot bari beungeut najamot bari ngomong sosok eta huntuna menikakar kade ulah nya geus magrib apa ayo tinggal bisa dua deui geus rek isa lamun datang waktu tak ngurus tadi itu apan urang teh manu
sing boga rasa tong ninggalkeun salat bisi jadi tambah gede geningan langsung subuh hiji deui teh geus adi lamun subuh geus datang bareng lamun subuh geus bapak-bapak gewat haru eta leungeun tong ngope kokorobet kana jero tah kadewe aya kitu matak di subuh berjamaah jadi coreng jajaran ge aya obatan ge jeung ti tihang mana bapakna ngabebengkang di luhur ranjang bari leungeun ngope pangkana jero awewena sarwana deui tanpa hadut aya begitu kan guru salah kan dia mah yo we jadi ibu mun subuh geus katawis ibu-ibu hudang najan batuan atuh lamun subuh atau sekatawis ibu-ibu hudang najan ulah sok ngusapan komo jeung nyekel sosis kate ulah cekel eta sosis ada teh bisa dibakar itu mah aya sosis bakar atuh bagi her saya sakini teh adanya mudah-mudahan ibu-ibu sadayana dina raraga syukuran ieu sadayana urang sing nepi kana tujuan hirup jeung sing sadar kana naon tugas hirup jeung kudu make salawasna nginduk kana pedoman hirup eta we nu tiasa disanggakeun ku singkuring hapunten anu kasuhun luhur saur bae carek ngada jemaah pangapura dari naos mari digeuseur guru-guru anu mararatu elmuna anu mararati singkuring maca calawakan we han kade we imah pupujeun da hirup teh bakal aya tungna hirup teh bakal aya tamat tahan kahayang tong keterlalu wan sabab loba jelema ayeuna kanang yang badag kanaraan yang gagah dana ngalayah sagala hayang aya nyata kahayang saban-saban jalma dana ngalayah dandanan pada gagah nyata kahayang saban-saban jalma nya paham makanan hayang mantap sagalana hayang sagala nyampak padahal kagak ada gadang kahayang amat banyak kagak sadar jalma sadar saya dan para jamaah hayat bakal ayat tamatna hayat bakal ayat rarapna acara bakal ayat rarapna urang asalna eueuh diayakeun bakal eueuh deui urang tadi eueuh di darieu ayeuna jadi aya engke bakal eueuh sing ingat pesta pasti bermusik sare musikna kanang yang gagah kendaraan yang wah nyata kahayang saban-saban jalma dana ngalayah dandanan gaya nyata kahayang saban-saban jalma makanan dan dawahana yang mantap Yalang saban-saban santapan ngaprak wahana mahal sarta waraas caca lawakana tanpa batas makanlah bagjala pada mangsa hayat na alam panah ngan saladarlah manfaatkan akal karena bakal datang tamatna ajal musik kebangus deui wae ya musikna alam panah hanya
panganyangan jang naratas ka alam amat panjang. Cing abi cacalawa kan dia paham alam panah teh naon? Alam dun alam panah kagak bakalan ada kajayaan jang naratas ka alam panjang pangubaraan panganyangan teh nya alam panah hanya panganyangan jang naratas ka alam amat panjang alam panah kagak ada kajayaan hanya ladang jang tanaman saja mangsa aya rarapna acara bakal tamat mangsa aya rarapna acara bakal tamat mama calawakan yang ada nadanya. Saya harapan pada jarak jagara mangsa dayana garapanana pada lancar kahayang dan pemaksadana lalaksana sadayana sagalana salawasna amin ya Allah ya Rabbal. Buah stroberi, buah rambutan, semoga kita jumpa lagi di lain kesempatan. Nu ngaminan lagi eta opatan mulai makmum dari sigana teh. Buah stroberi, buah rambutan, semoga kita jumpa lagi di lain kesempatan. Itu mah atuh bunga hatiku. Buah stroberi, buah rambutan, hampura abiseur kalepatan. Banyak amin hampura. Iya ini mah hampura di aminan. Buah stroberi, buah rambutan, omat mun balik ngaji tong lulumpatan. Di situ ayat dikukur cakurileun dina bilik sakitu nu kapihatur kumargi geus carulang cileung hayang balik. Di situ aya awewe sakitu we. Airul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.